Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Man arisaha wae jelemana. Rek urang kuta, rek urang Ciakar, man. Rek urang Bajbakan Waru Banjar Waru. Mang 11 meter. Itu. Lam yakbil anu teu nyanghareup si man. Alallahi ka Gusti Allah. Saha wae jelemana nu teu nyanghareup ka Allah, bade mang Qodir, bade mang Alwi. Teu nyanghareup mang Qodir, kumaha ari teu nyanghareup ka Allah teh? Teu taat kana aturan Gusti Allah. Titah salat ulin. Titah sare hees. Eta teu nyanghareup ngaranna. Kana panyarek migawe, kana panitah ningalkeun, kitu we nu teu nyanghareup. Dititah teu migawe dicarek migawe tuh teu nyanghareup ka Allah bimula topatil ihsani kupirang-pirang kasaean kupirang-pirang lemesna kasaean ihsan bimulatofatihi ae bimulatofatihi iyahu tegesna ku pirang-pirang kasayaan Allah kasih sayang Allah mulatofatina latifun ya. Kanya Allah bimulatofatil ihsani kalawan pirang-pirang kasih sayang kasayaan Allah kalawan lemesna pirang-pirang kasih sayang Allah bimulatofatihi tegesna kalawan kasih pirang-pirang kasih sayang Allah iyahu kasih iman bianwa'il ihsani kalawan pirang-pirang warnaan kasayaan qayyada ilaihi bisalasil imtihan qayyada mangkanalian Allah ngabelenggu Allah ilaihi kasih iman bisalasil imtihani kupirang-pirang imtihan anu disarupakeun jeung salasil rante bisalasil imtihani kupirang-pirang ujian anu disarupakeun jeung rante aibil imtihanati tegesna ku pirang-pirang ujian wal masoibi jeung pirang-pirang musibat asyabihati nu disarupakeun bisa lasili kana pirang-pirang rante. Mun teu daek we nyanghareup ka Allah ngaliwatan kasayaan Allah. Mana kaalusan Allah teh anjeun dibere awak cageuh. Anjeun dibere dahar. Anjeun dibere make. Eta teh kaalusan ti Allah nya. Anjeun dangdan gaya jag-jag sehat lumpat cageur pokona mah cageur sentosa memotoran memobilan wah pokona hebat tapi teu daek we nyanghareup ka Allah padahal kurang kumaha ku Allah dibere nikmat tah mun jelema ngaliwatan nikmat teu daek we nyanghareup siap-siap ku Allah dibere ujian. Jadi lamun urang teu nyanghareup ka Allah wae, tuluy Allah mere ujian ka urang, cik eta teh Allah teh balas nyaheun atau balas keuleun? Balas nyaheun nya. Ngaliwatan jalan ieu teu daek we nyanghareup ka aing, sedengkeun jelema nu salamet teu nyanghareup ka Gusti Allah, matak dibere jalan sejen. Gitu. Dibere cager maampun hayangna teh ulin dibere gering ku Allah cicing teu kop mangi kemis jeung Jumaah hejo cokor cukul gitu hejo cokor
cik di lampu merah lin, lamun hejo mah maju wae lin. Kuduna pasangkeun lampu nu beureum mah cicing ya urang. Itu. Soger rasiko ini motor di bensinan. Menya ulin manyun. Menya urang sisi jalan nongkrong jeung babaturan ngalinting da mah mah. Maksakeun beli rokok teu boga duit ge nya lin. Aye di kobong mah mas berani dikikir. Digeleng-geleng. Irit pan bensin teu kusi meuli. Keuneu kesel meusan. Mataku Allah teh bongan dibere cager ulin. Gering teh. Jadi Allah mere gering teh sina urang nyahareup ka Gusti. Anjeun dibere beunghar, luput mun balik ka Allah kalah ulin. Matak cik Allah teh maneh mah kuaing dibeakeun duit teh sina pakir bongan ku beunghar teh bisaeun syukur. Sugane ku pakir mah bisaeun sobat. Jadi Allah mere pakir kanu beunghar teh bageur Allah. Allah mere gering kanu cager teh bageurna Gusti Allah. Naon sababna? Ya kabahagiaan hakiki nalika jelema bisa nyangharep ka Allah. Sanajan beunghar teh nyangharep ka Allah mah teu bahagia ieu henteu jang. Sok tanyakeun ka jelema nu loba duit. Aya bungah balas teu salat. Moal matak. Sanajan teu harita oge sangsarana eta teh sarua jeung kesengsaraan yang Anda tunda di hari-hari yang akan datang. Anjeun dibere beunghar teh bisa syukuran ka Allah sanajan ceuk anjeun can karasa sangsara eta teh keur nabung sangsara nu bakal kasampeur ku anjeun di hari-hari yang akan datang. Anjeun teu ngamangpaatkeun cager awak dipake ibadah ka Allah sarua jeung nabung kasangsaraan. Sangsara nu teu nyahareup ka Allah. Cilaka. Metak sing husnudon ka Allah, dibere we rugi dagang, dibere we bangkrut usaha, dibere we urang teh gering. Tuh, pan. Eta teh bageurna Allah. Ngan imtihan mah ujian mah jeung masoib disarupakeunna teh jeung salasil ari salasil teh rante. Cik jelema di talian betah teu. Diborogod ku rante. Teu bisa usik-usik acan. Hartina moal aya jelema nu hayang dibere musibah moal aya nya KBG hayang dibere naon nikmat ieu moal aya teh maksudna umumna jelema dan nu khusus mah loba nu hayangeun dibere musibah fitrah jelema maka hayang jelema bapan senang we mung ripu mung capek. Padahal Allah mere musibah teh husnudzon ka Allah. Pertama jang sikap urang nalika dibikeun musibah ku Allah hiji sadar atas kesalahan. Anu kadua geus sadar sobar atas musibah nu datang. Matak sobar teh geuning tilu, sobar migawe taat, sobar ninggalkeun maksiat, katilu sobar nandangan musibah. Kayak gitu. Yakni ngarepkeun musannif annal muqtadha li iqbalil murid annal muqtadha kana saenyana anu diharapkeun anu didorong li iqbalil murid dipikeun yang harepkeun si murid annal muqtadha kana saenyana anu diperdih mangga li iqbalil murid dipikeun yang harepkeun si murid wa gueri jeung lianti murid ala robika pangeran bi anwa itaati ku pirang-pirang warnaan taat wa tadurru'i ejeng DPDP ilahi ka Gusti Allah wa jam'iyatil qalbi jeung ngajamukeun hate alahi ka Allah amroni eta aya dua perkara khobar tina naon anal muqtadha saenyana anal muqtadhiya mangga kitu geus ya saenyana anu ngadorong li iqbalil murid dipikeun yang hareupna si murid wa gueri jeung lianti murid ala robi ka pangeran bi anwa itu atiku pirang-pirang warnaan taat wa tadoru ya jeng pirang-pirang warnaan tadoru dpdp ilahi ka Allah wa jam'iyatil qalbi jeng jam'un hati kal kumpul hati sarta Allah hati teh ingetna ka Allah wungkul jam'iyat tengarana amroni eta dua perkara tu anu ngadorong yang harapna urang ka pangeran teh dua bim dua ya
ieu teh anu nya anu ngadorong, anu ngamotivasi urang sina nya hareup ka pangeran. Mana nu dua teh? Hiji. Al awalu ari anu kahijina irodun ni ami eta didatangkeunana pirang-pirang nikmat alaihi kasih jalma kasih murid. Tuh. Eta teh dibere nikmat teh sinanjang hareup nya. Mun urang dibere nikmat cager tapi teu deukeun nyang hareup masalah cager urang. Jelema dibere jag-jag tapi teu deukeun nyang hareup masalah jag-jagna. Tedek wae ibadah ka Allah padahal dibere jag-jag. Ku Allah dibere pikiran, tapi pikiranana teu dipake mikirkeun supaya eling ka Gusti Allah. Masalah pikiranana. Engko mah awak di madrasah, jasad bukakeun kana kitab, tapi pikiran ka mana-mana. Bermasalah berarti pikiranana. Osok nu aya awakna di madrasah, tapi pikiranana inget kasih dia. Ulah dipikiran kacapek-capek. Jadi abid urang teh kitu, diabidkeun ku pikiran urang inget kana perkara nu dipikahayang kuna. Gara-gara naon tah loba kahayang? Gitu. Irodun ni'ami eta didatangkeun pirang-pirang nikmat alaihi ka si murid. Payaskuru, tuluy syukuran si murid Allah ka Gusti Allah alaihi atas itu ni'am. Nah, eta nu jang hareup teh dibere nikmat syukur ka Allah. Ieu mah dibere nikmat kalah kupur ka pangeran. Kalah ulin lain yang hareup. Mata karan syukur teh al ikbalu alal munim yang hareup kanu mere nikmat. Ngaliwatan naon syukur. Kumaha syukuran teh nyang hareupkeun zahir batin domir jeung sir. Migawe syariat lahiriana, domirna migawe torekat, sirna leumpang dina hakikat, eta ngaran jalma syukuran. Wayak bilu ala khidmatihi ejeng yang hareup si murid, ala khidmatihi kana khidmat ka Gusti Allah. Wayak bilu ejeng madep si murid ala khidmatihi kana ngakhidmat ka Gusti Allah. Wasani jeung ari anu kadua. Mana anu kadua? Ingzalul masoibi. Eta diturunkeunana pirang-pirang musibat, Mang Imam. Dua aja. Nu ngadorong sangkan murid yang hareup ka Gusti Allah. Hiji dibere nikmat irodunian, kadua ingzalul masoib. Tuh, lamun ingjalul masoib salah sahiji warna anu ngadorong urang yang hareup ka pangeran, berarti musibah datang ka urang teh bageur pangeran. Bageur pangeran. Duit teu pati boga teh jeung teu kudu ngeluh da moal mah tak datang ku ngeluh. Aduh, aing bingung-bingung ti teu boga risugan puruluk-puruluk ti langit datangan duit. Moal. Moal. Naon atuh nu kuduna sabar. Ingzalul masaib. Diturunkeun pirang-pirang musibah. Dina naon ya? Pi badanihi. Dina awakna si murid. Budug wungkul. Bisul blak-blik bluk boga bujur dua siki pinuh ku busul. Boga tuur sakieukeunna monyolol ku bisul. Eta bisul ti mimiti beung nepi kakeun ka dampal suku ayam. Sina bisul korengan itu ngeh keh da usum tiris batu ing jalul masaibnya Allah itu. Hiji tapi badani dina awakna. Kadua au malihi atawa dina harta banana. Aya nu maok motorna. Aya nu maok bajuna. Aya nu maok beasna. Aya nu ngarebut kabogohna.
Eta teh ikzalul masoib. Mutuskeun kabogohna. Kuduna ma alham. Sina nyang hareup ka Allah ame hate ulah nyang hareup ka manehna. Ripuh. Tungtungna teh kapan kabalarea akibatna teh gara-gara masalahna jeung awewe. Gara-gara papangih jeung malam Jumaah malah ti kamari kene loba ting kontekan masalah beuki numpuk. Bener teu nya? Bageur Allah hape mana dikumpulkeun. Coba dicecek ka loba hubungan da kabogoh keur balik rungsing ge beungeutna teh jamotrot. Di papatahan teh jigarek nampiling galah. Naon tak kacau pikiranana? Diabidkeun ku nu dipikahayang ku hawa nafsuna. Gitu. Gara-gara main game online eleh wae, amok-amokan jeung sajaba-jaba. Engke teh tina game online teh naek. Naon game online teh ada teh naon? Mobile Legend. Naek ge teh kana slot ge. Tina slot kana kunci kalah we santri kalah main judi mah. Tina slot kana kunci kana tulak ka ditu. Na'udzubillahi min. Alhamdulillah. Eueuh Gusti hape abdi. Syukuran kuduna ka Allah. Keun antep kabogoh can bere simangkilang tas pasea hape kabru dikumpulkeun. Tak nu nyumputkeun hape nu kuduna dikumpulkeun eta teh naon ya? Boga masalah kana jeung kabogohna. Can selesai. Padahal cek urang kita lanjutkan Jumat depan ya. Paseana gitu. Dengan pase. Mumet ya, rungsing di dunia. Mal pati gairah hirupna. Jamotrot. Teu gairah, teu sagala purun ngaji teu purun, salat teu purun, nanaon teu purun. Naon tah? Nafsu keur nguasai kana akalna. Payarji'u ila rabbi tuluy balik eta dibere musibah teh ku Allah teh tuluy balik itu si murid ila rabbi ka pangeran wayatadarru tuluy dpdp si murid ilahi ka pangeran birobiha ku dileungitkeunana itu masoib tadoru ka pangeran dpdp Gusti abdi teh teu kaduga dandangan musibah nyuhunkeun dibebaskeun tina masoib. Menyaka Allah pudung karang pedeng kreng keur mah pakir melak cangkeng dina beung. Legeg-legeg teuingnya jelema. Miskin urang tepi legeg bae karep. Nauzubillah. Wa yatadur udepede pe ilahi ka Allah. Warubama kana zalika, warubama kana jeung terkadang kabuktian non zalika itu masoib sababan. Eta jadi sabab pitarkil istighali dina ninggalkeun katungkul bidunya ku urusan dunia dibere musibah teh dihaja ameh teu riweuh ku urusan dunia sok jelema geuring aya jelema geuring ngangon sapi aya jelema geuring nyacar aya jelema geuring nepikakeun ka ayeuna mangul palen aya jelema geuring melak pare traktor moal jang diistirahatkeun ku Allah. Asok maneh mun gering dipaksa sina digawe. Oh, boro-boro gering cager geuweuh nu maksa. Itu. Boro-boro gering cager oge mung mah digawe tinggal mangga. Bidun ya tarkul istighol. Tah eta musibah teh. Sok lamun urang ayeuna loba duit, wah bisnis anu riweuh pantung teng nepi ka beak waktu. Maghrib teu kaburu, isya teu kaburu, lohor asar mah sumawona, deui kebon keneh. Maghrib ka karek datang ka imah, can beberes sieu ka masjid kaburu era. Subuh kaburangan, malah dan neneangan dunia ini teh ge bemeh subuh ti imah. Sibuk pan urusan dunia, diistirahatkeun ku Allah, dibere gering we, dibere beak modal cicing pa. Teu lincah teuing. Kitu. Wa ta'aluki ajeng cumantel hate wa ta'aluki ajeng cumantel hate bihi ka Gusti Allah subhanahu maha suci Allah wa muradu rabbi minal abdi
wa muradul rabbi jeung ari anu dikarepkeun ku pangeran minal abdi ti seorang hamba rujuhu eta kembali nasi hamba ilahi ka pangeran. Ye jang murad Allah ti urang teh sinanjang hareup urang ka pangeran. Sina kembali urang teh ka pangeran, tah urang teh diharepkeun ku pangeran teh kitu. Rujuhu ilahi tau'an karena taat, tau'an rek turut tetap mau karhan atau kapaksa. Itu payah nak kapaksa-kapaksa. Oke, dah Allah maka sifatan ku sifat maksa. Mata anu ngadorong urang yang hareup ka pangeran aya dua perkara. Hiji ingzalul masoib, anu kadua irodun ni'am, atau balikkan hiji irodun ni'am, anu kadua ingzalul masoib, dibere nikmat jeng dipaparin musibat. Sing husnudon, dua-dua nanage rek nikmat nu datang arek musibat nu datang, dua-dua nana ngadorong urang sangkan kembali ka Gusti. Tina nikmat kembali ke Allah ngaliwatan syukur, tina musibat kembali ke Allah ngaliwatan naon sobar. Malah cek Allah mun jelema dibere nikmat teh dek we syukur, siap-siap ku aing dibere musibat. Jadi mere musibat na Allah kajelema nu beunghar teh dihaja balasnya ah naon mah beunghar, ayeuna teh dek we syukur dibere bangkrut, dibere leungit hartana dihaja sina balik ka Allah. Lain sina stres. Jelma beunghar teh syukur, duitna kalabea kalah stres lain. Irodat Allah nu beunghar dibeakeun ka beunghararana teh sina balikna ka Allah. Lain kalah beki galak. Stres ka dituna, leleumpangan di jalan. Lebating pikiran, mumet, rungsi. Sabab lebating kahayang nu teu kaan. Man lam yashkurin ni'am faqad ta'arrada li zawaliha. Wallahu a'lam bissawab.